tak kieu atuh kasep jero hate namanya kata daerah lari gara-gara mah gede kita tuh kasep tapi lupakan cek lupakan cek Nabugakeun ka boga teh. Boga dua deui dan jeung putus. Bu, cenah, Bu, asa beda cek aing teh nya. Beda apa? Cenah beda apa setelah tidak langsung mana teh geus ngeuh. Geus ngeuh bahwa mana teh emang dengan ke urang. Beda apa? Oh eta cek teh bala. Oh cenah ieu baeuna nanti hayang nyobian. Geus. Masih kena biasa aing teh respon kasih deui. Gagal deui euy cenah kumaha tuh. Ganti cenah baju si teteh mah resep pake sweater amun teh cenah make kameja meuli atuh endingna teh deg gue nya mi peureum aing teh nu peureum lila teh mikirkeun si ieu nu sebelumna beungeutna da ngadadak poho ngabandingkeun poho brek helena teh masa brek helena teh balana kumaha oh gue inget teh nu aya nu aya aduh berarti aing kudu bogoh ayeuna na jeung hate teh ya aing keur maja-maja cinta ka bogoh urang nu dua gitu nya geus putus atau anjing dua teh gara-gara nyamun jeung ieu itu gara-gara putus ka awewe deui lah nu lain teh tidak ada yang lebih baik urang teh ya kela tuh aing kudu saha deui cenah ngabuka ieu WeChat nu kali itu geuning sok menang awewe lalaki tapi naon cenah ngalalanya di tim mimiti aing teh kudu ieu naon ka ieu ieu lah nu aya cek teh nya keur sama sebal iya, itu cek orang teh, iya we, masih iya we orang teh cerita nama, tapi masih kene nyebut aja oke, ya, nggak terjadi nyebut aja, ya, asa can panuju kene gitu ya, can iya, can madep pada teh gitu, kumaha tuh ceritanya, can cinak gitu, can iya, baik, kalau baru cek angkat, gue sudah dirinya teh pas nyanya berubah si atas ketiga berubah lu bikin orang bikin terharu teh naon sih datang balik nyanyi capek lung atuh lung ieu sawerannya dan aing teh saweran di rumput banci cek aing teh dan pas ngalik 2 kali ke kamar ada setangkai ini bunga ada puisinya anjir ada boneka Mickey Mouse jeung apa ti mana eta aing beki Mickey Mouse dulu Mickey Mouse nu lagi teh si endek kene dan ada laptop kecil siapa ini buka cenah semangat kerjanya ya aku mah cenah nggak akan bla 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 cuma mau bilang semangat itu namanya nyemangatin kerja nya ini sendiri lihat tuh anjing kalau apa keur bebokna cuek besok nanti datang mana terus nanti mah lain ngomong naonan tapi bunga gitu ya anu mun gitu kan reaksi aing teh jadi anu aslinya mah urang teh ngomong teh di realita mah nah naonan kitu da teu kudu kituan teh urang tersepromatisan terus mah makasih ya amun nih abi terharu gitu Tapi besi mana pajar kena enak lebay sih mah. Ya katanya geus mere nu kitu geus tiba heula barudak. Tah, geus inti nama. Jadinya teh mulai kieu. Ai jangan kumaha deui. Gan Bener teh meuli-meuli teh cenah KCP nama lah siga bikin hayang urang ayeuna geus. Kaduana usaha boga. Katiluna indung teh aturan ngabela batu daripada urang, aturan sia cenah teu ngagugu ka imon kolot jug cenah tong ngagugu ka aing jug ninggal ka mana geus eta teh cenah lalaki eta teh mama mah 2 pisan setuju pisan aya aturan aing mau di aku anak ieu di aku anak heuh nanya anak pisan ka ieu teh aya aturan nya ka datang ngarapat tong gini kopi coba ka urang mah yang susu ninyuk sorangan saya ini asak anak teh ka urang si orang doa ka ieu tah jadi teh kudu kersakeun jol ieu teh gawena teh rada lah kawer we duitna teh rada eueuh we tapi aing teh tidinya teh bet lain mikiran si anjing seueuh duitna naon sih aing melungan naon lain terus urang teh ingetan teh kieu deg si ieu keur aya mah teu hese
Ayeuna we keur eueus ieu teh barang mere teh baheula mah keur loba kan teu kudu penta mere. Jadi saat mah ieu urang mah babalik naon teh balik pikir. balik pikir. Di saat urang mulang tarima gitu. Jadi ulah di saat mana keur aya aing aya, keur eueuh mana aing eueuh. Lain urang mah pikiran kieu keur aya urang aya, keur eueuh urang kudu aya gitu. Dirauh di pangku ku urang teh. Ieu teh usaha teh demi Allah tah ngaradak anyar tunangan teh teu nya ngaradak teh ieu deui usahana teh. Don pisan dirauh di pangku. Tapi dia aku pohon dia. Ayo orang jual ini, ayo tuh jauh-jauh. Oh, aku bercerita. Iya, intinya waktu itu emang lu cerita benar pisan no, jadi waktu eta teh nya kumaha sih maksudna teh itu. Dia beakeun ku ieu deh emang sih. Iya. Nah, geus tah. Gitu. Kan eta pokokna mah asal mulanya teh yang tidak diterima terusan sampai diterima ya dengan keadaannya pun yang berbalik 180 derajat gitu ya. Tapi tahiting masih kena bisa menerima tak. Pak, tidinya kan kamarinya sempat dari netizen mah nya apalnya teh kalau Teza itu adalah orang baru gitu. Tah, habis dari situ teh maksudnya sampai pas sekarang itu lagi ya, penyebab putusnya dan sekarang ketemu lagi dan balik lagi sampai akhirnya sekarang menikah itu seperti apa? So. Dulu teh ada semuanya. Pokoknya si Ion, mana mah haban we, sok mana nu ngopi heula. Iya tuh lila nya mana. Lila nya, sigana teh loading poho inget deui. Yang masa-masa kelam udah terlupakan sih, emang masa-masa indah aja. Oh, gitu. Berarti nu kelam nama maneh ting nu apa nu hatamnya. Heeh. Berarti maneh dicarita deui sok. Berarti maneh dicarita deui sok. Maneh dicarita deui sok. Iya, anu tuh aya. Akhirnya masih banyak, itu masih banyak bapak. Itu bapak. Enggak, aing tadi kan dikekepul tulis di mana. Dua atuh teh malah. Mudah-mudahan itu nama Intinya kita dulu teh belum ada jodohnya gitu belum ada ya. jodohnya, Jodohnya cuma se-ehe gitu ya. 1 tahun kalau nggak selama ya. Jeung nuhun. Puas. Wakut. Kayak gitu. Jadi kumaha sok. Dia kan orang lagi minum. Nah, jadi baheula teh gini, guys. Iya episode dulunya ke 7 episode lah bae. Nah. Ego kita baheula meureun tidak bisa Budak keneh benernya gitu. Labil keneh. Akhirnya kita terpisah selama 3 tahun ya. Baru ketemu lagi kemarin awal tos lebaran kemarin bulan naon euy? Juni lebaran teh. Duh, tah. Beres lebaran abi ke Bandung ketemu deui. Akhirnya saya nawarin diri nikahin aku dong gitu. Iya. Coba kayak gitu. Nikahin aku dong. Nah, nikahin aku. Enjoy. Anjing. Terus semuanya. Ayah tuh jadi manajer lainnya kabarnya banyak. Nah, Jadi sepertinya awalnya pasti orang bilang saya tuh emang manajer yang awal, manajer baru, manajemen yang asli di Bandung, gitu ya. Nah, akhirnya menawarkan. Jangan menawarkan dia. Kasar, habis mentah. Bukan kasar itu, makan itu. Jadi itu mah iya. Kata aja tolong dong bantuin manajer apa sih? Manajin aku gitu, manage aku. Soalnya katanya sampai dari 3 tahun yang lalu belum ada yang klop, belum ada yang pas gitu. Dari dulu juga sebenarnya sama dia tuh emang udah nge-manage sih Bu ya. Udah nge-manage, dari dia tuh belum jadi apa-apa. Belum sekalipun pernah asup kacip-kacip. Jadi belum apa? Asup kacip ya bapak ya aduh. Belum pernah, Noy. Belum pernah asup kacip ya. Harga dia tuh masih standar 150.000, 200.000. Kayak gitu. 200 mah tuh ya mahal, 130. 130, paling mahal 200 ya. Dulu Kadang gitu. jauh gitu. Jadi banyak yang bilang juga katanya, ada yang bilang apa sih enaknya yang sekarang gitu ya, nerusin bilang enggak.
Oh, padahal mah emang dari awal Dari ya. awal. Nah, jadinya ka netizen ya anu nyangkana bahwa Teza itu adalah orang baru atau apa, ternyata dia itu orang lama dan sudah lama banget ya kenal sama lama Teh Iting dan tahu pisan jatuh bangunnya Teh Iting tahu gitu ya. banget lah. Makanya sekarang juga nge-manage-nya juga karena udah tahu ya, jadi Udah paham. oh, Kenapa gitu dia ya. bisa kembali lagi? Emang dulu tuh kayak Klopp gitu ya. Aku ngerasa pengen banget gitu kerja di dunia yang dulu lagi. Kan dulu juga sama entertain gitu ya. Sama di punya IO, bikin acara atau nge-manage talent. Nah, kebetulan istri aku juga ingat gitu. Maksud ingatnya bukannya lupa gitu ya. Nyari inget lupa isi. Jadi maksudnya gitu, setiap dia gagal dalam apa pasti arahnya tuh ke Teza gitu, pasti Teza Ayah bisa lu bangun, ayah putusin kamu gue kabi datang lagi. gitu. Dia sama-sama berarti- curhat nggak jauh. Gitu. Carangka dua nana gitu. Teuing. Carangka runtah dua nana gitu. Tuhun. Jadi balik deui nu ieu ka mun ieu ka dieu balik ka dieu curhat ka dieu curhat ka ditu. Tapi kala kamari teh sempet aya nu curhat cenah bahwa kenapa ya cenah sekarang mah beda enggak kayak dulu gitu. Waktu Jadi awal-awal lagi nih ya. Jadi kan awal-awal ketemu lagi, awal-awal Sempet lagi di cueknya. sini sempat cuek kan Teh Iting teh Sempat ya. gini. Jadi sempat belum membuka hati ya. jadi Gitu. gini Noy, waktu itu teh emang ceritanya gini. Jadi kenapa flashback ke belakang lagi? Jadi harus dari kayak awal dulu pendekatan gitu. Kenapa bisa kayak gini? Cuek, sedangkan kan aku harus nge-manage gitu. Jadi perjuangan eta siga baheula deui nu mimiti Harus deui. kayak yang pertama lagi gitu. Anjing sosia berarti aya gitu mah nih, so cantik Lama anjing. dia susah dimiliki tapi yang semiliki. Oh, nyak. Gitu. Ya, bener. Harus jatuh bangun lagi, harus nyimpan perasaannya, kumaha gitu. Mana dia adaptasi dia tidak kan 2016 ke 2018 teh 3 tahun tuh besi beda 3 tahun. besi patna besi kumaha di endok teh malahnya ngawahan deui. Tapi sampai saat ini ada yang berubah nggak sih Pak enggak. ke ibu? Enggak. Enggak ya? Masih seperti dulu ya elok dia. Tapi itu bu, Yang belakang. oke. Kayak lah, ieu mana? Aya orang. Oh, emang Erek di hosan ku urang nyeun budak Jadi itu. di wasitan. Nah, terus berarti sampai memutuskan untuk menikah itu pertimbangannya apa? Kan maksudnya ya emang lah lo bailahnya talent jeung manajerna gitu nya nu jadi pasangan. Maksudnya pasangan di kerjaan dan pasangan di kehidupan gitu maksudnya ya pribadi gitu ta. Untuk memutuskan tadi ta sampai lulit gitu. Sampai Lulit. Intinya gini. Tapi itu lah dua teh ieu. Mimpi. Es krim. Es krim itu masih. Jadi mimpi yang dulu pernah direncanakan. Jadi Noy, kita tuh sebelum berpisah teh dulu tuh udah punya angan-angan pengen kayak gini. Terus aku nge-manage tuh manage ibu tuh pengen kayak gini bu. Ibu juga ayah pengen kayak gini. Nah, klop banget gitu ya. Usaha yang lu ke dipajut teh baheula cita-cita baheula. Cita-cita yang dulu sebenarnya. Cita-cita Sempat baheula. tertunda gitu nya. Gitu ya. Sempat tertunda gitu. Ada. Iya. Ya alhamdulillah. Gitu. Jadi banyak kesamaan. Udah gitu. Yang Pokoknya pertama- mah visi sama misi yang dulu teh. Ah, Nah, sekarang pas ketemu lagi teh direalisasikan deui gitu Kayak nya. gitu. Oke. jadi cepat banget dan Ya, palingannya juga pas orang datang ka dieu teh karek seberapa bulan teh juga anjing nih loba nu di unboxing ieu teh, ieu teh anjing cek aing teh nih. Jadi emang pokona mah nih anjing nih asa reuncem we ayeuna di dieu teh nih aya barang-barang nu ala anyar nah. Sajenya guys. Katanya mah tiba heula keneh ge jelema na rikip kena duit maksudna teh api teh lain begitu lain bukan api. pedit ya. Api teh lain api pedit sama dal di pentaanku dulu teh mere. Nya wajar nun. Enggak teh mau inget. Asa kita mayar iya. Kawe yang kieu temannya. Di pangkat dasar ketamihan dia anggur. Nya, Pisan baku. Ada juga kawe nama. Nya. Ieu teh mun ayeuna lamun misalkan host dibayar teh
Totok soalnya. Toto Ya, sudah. iya. Iya, tok. Terus Ada cuma lihat tuh. Oh, Jadi dia Ateza teh anu ditanya bisi sombong gitu. Itu sih. Iya, gitu. Iya, Jadi mah. itu apik. Apik nanti apik karena bibi lintik. Jadi bukan duit teh lain dipakai hura-hura tepugu ayeuna mah lebih dibelikan anu sama dia para bot imah bibi lintik soalnya mana teh mikirna kieu ieu da urang teh moal tuluy kieu moal tuluy aya aya peng aya sok petakeun sana naon heula jadi engke mah misalkan diberi rezeki ku Allah boga imah teh geus teu kudu mulian parabot cenah kitu siga awewe ieu mah. Dan satu hal yang dari dulu sampai sekarang belum diceritakan kenapa ketika pisah 3 tahun saya gagal move on sebenarnya sama dia, melihat itu dia sekarang di medsos kayak gimana. Saya tuh bukannya bakal menjadi kurang, enggak gitu dulu atau gitu ya cita-citanya kecapai gitu. Yang dulu tuh pengen babarengan Awal siga kieu. muka anjing nabet baheula mah bet tujuan aing kieu. Kenapa harus seperti ini? Nggak ada dendam aja Nggak ada gitu ya. dendam, jadi komunikasi tetap jalan. Maksudnya dia baik-baik aja, aku baik-baik aja gitu. Dia saling support aja. Cuman satu hal yang bikin saya tergugah untuk semangat lagi nge-manage ataupun seperti ini lagi karena kok ada yang lain ketika saya melihat dulu kan di postingan kayak yang wah semangat kayak gimana, tapi hatinya tuh perasaan saya tuh Rapuh gitu. jadi Bener wae anu di ku ieu misalkan feeling sih ieu keur kieu. Keur kieu. Bener we, hate urang sarua hayang kieu. Ini yang curhat mananya nomorna iteangan di petaan nomorna nu bogaeun. Si Andi nu sok bogaan teh jeung si Uli. Untung aya dalam data. 50 aya bos nomorna Uli. 50 heula cenah sampai ka dieu aya nomorna si Andi. Jeung di saat urang ngotek pasti di saat ieu ge keur sarua keur kusutnya hubungan teh. Oh ya. Mungkin itu yang dinamakan jodoh teh meureunnya. Jodoh parudah. Mata Ya pokoknya mah mudah-mudahannya cing jodoh salaminanya, cing Amin. samawa, Amin. cing runtut rautnya nepikeun ka siga nini erat. ini mana jeung ini urang. Iya, ya. Nini. Nini. Pokoknya mah bahagia selalu dan ada ya, no rapi we pokokna mah. kenal jeung aku kumaha mitina. Beda acara ya tamanya. Nah, jadi lamun misalkan geus panjang teuing ya nu 25 geus hampir lebih. Nah, pokok namanya jadi untuk Jadi netizen nya tah ka netizennya anu nanyakeun wae Iting dan Ateza itu kayak gimana tah. Eta penjelasan anak pokok namanya urang mah meureunnan sebagai pecinta eating lovers sebenarnya nya ukur bisa ieu na kieu teh atuh. acan da ieu mah atuh produk anyar jaban ini kan begitu terkenal bener enjoy-nya ente siga Best BBT. best BBT. Nah gitu jadi Ini produk ibu oge. Produk aku ya. nah gitunya jadi ukur ngan bisa meureun ngadoakeun nya tingnya Iya. pokokna nama Iting jeung Ateza bahagia selalu pokokna namanya Amin. runtut raut Amin. samawa sok gerak Gaduh deh baik. gaduh deh bayinya Amin ya Allah. Amin. Yang aku inginkan dan harapkan. Harapkan. ya pokoknya mah gitunya obrolan ayeuna. Jadi poin pentingnya adalah saya bukan orang baru untuk dating. Jeung hiji deui, nah bet Iting kawin deui. Eueuh kata deui nya ieu kawin ngadua kalian emang, tapi pernikahan nu mimiti kawin 2012, cerai 2015 itu pun sama orang yang mungkin kalian belum pernah kenal ya. Hiji suami kayak gitu 3 tahun. Tah di 2015 deket di jeung kita 2012 ngajanda lila, ngajanda ketemu di kamari. Jadi itu kawin kedua kali, tapi yang satu kalian tidak ada yang tahu dan kalian tidak akan kenal sama orang itu siapa. Ya, Itu pokoknya mah ayeuna mah teu kudu ngungkit-ungkit masa laluna Iting kumaha atau kumahanya da nu penting mah ayeuna dan kahareupna itu Nah, kumaha gitu nya. Jadi nya geus we masa lalu mah teu kudu diungkit-ungkit mah teu kudu dibahas oge sih da nya geus gitu nya. Nu penting mah kahareupna we urang silih doakeun gitu lah untuk kebaikan semuanya. Oke, pokoknya mah hatur nuhun ya tos nonton channelna. Sabar enjoy, santai ya semuanya. Best baby, Iting channel. Minum promo. Enjoy. Enjoy. Enjoy.
nya gitu pokoknya namanya atur nuhun ka sadayana ditunggu video salajengna pokoknya namanya dadah.